Teu bisa HS Junen teh. Atuh kunaon teu bisa HS? Dumuk loba reungit gara-gara riweung tadi peuting teh. Pake obat nyamuk atuh Den? Geus, peuting geus pake obat nyamuk, malah malik seueuh ka aingna. Hah, kumaha eta mah kana? Ya kitu we ku aing kana gelaskeun diuyupkeun ku aing si autana teh. Aduh. Terpecona. Aku terpesona. Ngecep lagi kemana? Jangan palu, eh. Ngecep. Jika atuh keur garing mah tanya opalu aduh kan mengejet oh, atuh di imah minum obat puguhnya gara minum obat. Nah mama palu atuh kan dina bacaan anak awas obat keras jadi ku aing rek dipaluan heula obatna duh teu ngarti mah aki-aki teh.